يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة 222. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aksiru minas sholati alayya Aksiru kudu ngalobakeun araranjeun minas sholati tina maos sholawat alayya ka kaula Fa inna sholatakum maka yang sanyanyanan sholawat araranjeun alayya ka kaula teh eta magfiratun janten pangampura lidzunubikum kana dosa-dosa araranjeun. Jadi lamun urang mau sholawat ka Kanjeng Nabi hakikatna urang teh dosana dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Ari maos sholawat maka Kanjeng Nabi tapi dosa-dosa urang dihampura. Janten pangampura pikeun urang sadaya. Kusabab sakitu urang kedah nyieunkeun sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wablugu sareng kudu milarian araranjeun li karenaku ad-darajata kana darajat wal wasilata sareng cukang lantaran. Fa inna wasilati maka yang sanyana wasilahna kaula ingda Rabbi mungguh pangeran kaula eta syafa'atun janten syafaat ata nabi penolong lakum pikeun araranjeun. Makanya dalam Al-Qur'an disebutkan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Jadi milarian wasilah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu ngalaksanakeun sunnah-sunnah ka Kanjeng Rasul sareng maos sholawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan agar anak-anak kita itu menjadi penurut kepada kita, taat dan patuh kepada orang tuanya, kita harus memperbanyak membaca sholawat munjiat. Ya. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad salatan tusina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal arabal sadaya. Terus termasuk ayeuna urang nyuhunkeun hujan ka Allah Subhanahu wa taala pakai sholawat kuda. Maulaya salli Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib wal
syafa'atuhu likulli halin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana aghfir lana ma madha ya wasi'al karami inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara fa'arsil samaa alaina bidrara. Itu doa minta hujan. Coba orang baca 3 kalinya. Selawat budana 3 kali, karena minta hujannya 3 kali. Allah baik di akhirnya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala
dan doa minta hujan. Itu satu bait, yang terakhir itu doa minta hujannya. Inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffaran fa arsilis samaa 'alaina bidrara. Ayat Quran nama istaghfiru rabbakum innaka kunta ghaffaran fa arsilis samaa yursilis samaa 'alaikum bidrara. Surat Al-Baqarah. Surat Tawek pun surat Nuh ya dibaca dengan surat Nuh ayat. Sekian maaf salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nanti akan memberikan syafaat kepada kita. Kita akan dijauhkan dari api neraka. Dan kita insya Allah nanti akan bersama-sama dengan kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Faulaika ma'alladina an'amallahu alaihim minat nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah. Sategasna aksiru min tilawatil Quran. Kudu nyeurkeun araranjeun min tilawatil Qurani tina maos Al-Qur'an. Bi buyutikum di imah-imah araranjeun. Fa innal baita maka yang sanyana imah alladzi anu la yuqra'u tara dibacakeun ieu bait la yuqra'u tara dibacakeun bihi dina ieu bait dina ieu imah naun Al-Qur'an yakilu maka bakal saeutik naon khairuhu kaalusan eta imah wa yaksuru bahkan jadi seueur naon syarruhu kejelekan itu rumah wa yabiku sareng menyebabkan sempit ala ahlihi ka ahlina eta imah. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, jadi ia salah sawios tina fadilahna kita membaca Al-Quran di imah urang teh berarti urang bakal kenging kaberkahan sadayana. Lamun urang geus kenging kaberkahan beda deui jeung imah anu tara dibacakeun Al-Qur'an. Imah anu tara dibacakeun Al-Qur'an berarti kahadeanana teh saeutik, rezekina saeutik, sempit ya. Wayak seluruh syarruhu justru anu lobana teh kaawonanana. Mana urang kudu nyeueurkeun maos surat Al-Mu'awwidhatain ya. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati bil 'uqadi wa min syarri hasidin idza hasad.
Surat An-Nas deui qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Dari keluar di imah mawas surat Al-Mu'awwidhatain lembar kaopo oge mawas surat Al-Mu'awwidhatain yaitu Al-Falaq sareng surat An-Nas. Insyaallah kita akan mendapatkan keberkahan, nikmat, kemudian dijauhkan dari keburukan-keburukan makhluk yang disebabkan dari makhluk yang jahat tadi. Rawahu Daruqutni an Anas. Akrimu kudu ngaramulyakeun araranceun. Al ulama ka para ulama fa innahum maka yansanya nyana para ulama eta warasatul anbiya'i ahli warisna kanjeng nabi atau nabi para nabi. Baban maka sajalma akroma anu ngamulyakeun ieu si jalma hum ka itu para ulama. Bakor akroma maka ngamulyakeun ieu si jalma Allah ka Allah wa rasulahu sareng kana utusan Allah. Nyata sajalma anu memuliakan ulama, maka orang ini berarti memuliakan Allah dan memuliakan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku kumaha cara ngamuliakeunana? Berarti kita mengakui dan mengikuti titahna para ulama dan menjauhi apa yang dikatakan tidak baik menurut para ulama. Bapak Ibu sadayana, ari warisan kanjeng Nabi teh mengukur tilu. Hiji Al-Quran, anu kaduana sunnah Rasul, anu katiluna para ulama. Nah, urang ari ngamulyakeun jeung menghormati teh kudu ka para ulama baik, henteu para ulama baik ngan pangkangna anu wajib kurang dihormati teh para ulama. Nu sejena harwa baik kedah dihormati urang sadaya. Setiap orang muslim wajib kita hormat kepada mereka. Bahkan bukan hanya hormat kepada orang muslim, kepada orang non muslim juga kita harus menghormatinya. Dulu ada kejadian pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika ada orang-orang manggul katil, berarti eta dina jero katil teh aya saha? Aya mayit. Eta mayit teh mayit Yahudi barang ngaliwat dipayukeun kanjeng Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri diam. Berdiri diam dan menghormati kepada anu maut lain almarhum lain ya. Aya almarhum ada anu diberi rahmat, pokoknya itu anu maut bayar tawuran Yahudi. Sahabat kemudian bertanya, ya Rasulullah, kenapa harus kita duduk berdiri saja menghormati mereka? Kata Nabi, orang itu siapa, Mang? Orang itu adalah orang Yahudi. Oh, orang Yahudi. Kalau orang Yahudi itu orang atau bukan? Ya orang sih orang ya Rasulullah. Nah itu karena orangnya itu kita menghormatinya ya, sekalipun itu adalah non muslim.
non muslim, sekalipun non muslim, apalagi kalau orang itu masih hidup, itu enggak. Orang yang sudah mati saja dihormati, apalagi kalau masih hidup, kita wajib menghormatinya. Sementara sekarang ini ada statement dari sebagian orang yang tidak harus menghormati dzurriyyah Rasulullah, tidak harus menghormati para habaib karena katanya para habaib itu sudah terputus, gitu ya. Nah itu ya statementnya salah juga. Mengapa demikian? Nabi saja kepada orang Yahudi yang sudah meninggal menghormatinya, dan bahkan kepada tamu yang masuk ke rumah kita, dan tamu itu siapa saja namanya tamu, ya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Siapa orang yang mengaku beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir, muliakanlah tamu yang datang ke rumah kita, hormati mereka. Apalagi kita hormat kepada para habaib, dzurriyyah Rasul, kepada para ulama. Kadang kita mah ulama yang tidak sepaham dengan kita menjelek-jelekannya, benar gak? Ulah dibenarkan. Lu bukan saya emang gitu. Kita tetap harus saling menghormati, tetangga dengan tetangga harus saling menghormati sekalipun beda agama. Apalagi di kita mah seagama semua, ya, wajib untuk menghormati. Pandame lagi viral ya itu ya, terutama dari Banten itu tuh masalahnya antara keturunan Wali Songo, keturunan Kanjeng Nabi, Masya Allah. Lagi diobo-obo. Hadis nomor 225. Aqrabun nasi atqahum, bahwa pangmulia-muliana jalma atqahum nyaeta jalma anu takwa-takwana ka Allah. Ya, sesuai dengan ayat Al-Qur'an, inna akramakum indallahi atqahum. Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian di sisi Allah, mereka yang paling bertakwa kepada Allah. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila siwarikum walakinna Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat rupa-rupa kalian. Sesungguhnya Allah tidak melihat dzurriyyah keturunan kalian. Atau sesungguhnya Allah tidak melihat ilmu kalian dan seterusnya. Walakinna Allah yanzuru ila qulubikum, tetapinya Allah hanya melihat kalian semua kepada hati-hati kalian, wa a'malikum, dan amal perbuatan kalian. Ya. Kadang ada orang yang pintar ini, pintar itu, tetapi tidak melaksanakan ilmunya. Justru ini orang yang akan mendapatkan azab paling pedih dan akan mendapatkan siksa dari Allah yang paling berat. Jadi kita sekalipun kita mah nggak ada turunan apa-apa ya Pak ya. Nabi mah, Nabi Adam. Ya itu dari Nabi Adam. Mungkin turunan monyet mah. Karena orang kalangannya dari mana abahnya juga. Orang negla, gaya turunan Buta, gaya turunan Tebu Ireng, gaya turunan Banten, gaya turunan Nabi.
Komo. Turunan soka. Bener katurunan soka, jangan kasoka pada terutama tanda dengan kasoka berarti. Iya. Pang deket nih. Akhirnya aduh. Ai turunan teh pepulunan kan Pak. Benar. Oh, pepulunan kasok ka bener. Ah, iya. Sampai. Oh, banyak. Tempat deket Turunan soka. Angkat kenapa ya Pak? Oh. turunan soka atau turunan soka. Enggak sorry Pak. Jadi tenang aja kita berarti karena Allah tidak memandang apa-apa terhadap kita. Kalau Allah memandang kecantikan tentu bintang film yang akan pertama kali masuk surga. Kalau Allah memandang kekayaan tentu Fir'aun dan Qarun mereka yang akan pertama masuk surga. Kalau memandang terhadap suara pasti manuk akan masuk surga. Suara manuk terhadap atau artis-artis penyanyi tapi Allah alhamdulillah ya ini keberkahan dari Allah ya, kasih sayang kepada Allah. Sekalipun rupa kita berbeda-beda, etnis kita berbeda-beda, warna kulit kita berbeda-beda, tetapi Allah hanya memandang hati dan amal perbuatan kita. Makanya hatinya itu harus iman, jangan menjadi hati yang munafik. Kalau iman itu diucapkan oleh lidah, itu mukmin, diucapkan oleh lidah, amantu billah, aku beriman kepada Allah, wa tasdiqun biqalbi, dan dibenarkan oleh hati. Tapi kalau orang munafik mah iqrarun bil lisan, diucapkan oleh lidah, wa takdzibun bil qalbi, tetapi dibohongkan oleh hatinya. Ilok deh. Ayat ilokan. Kamurat teguh. Apalagi tidak ada wa amalul bil arkan. Dia hanya ikrar bil lisan aja. Dia hanya mencari keuntungan, ya. Orang yang suka berpura-pura itu namanya munafik. Apa tanda-tandanya? Idza hadasa kadzaba, apabila dia berkata selalu dusta. Wa idza wa'ada wa akhlaf, dan apabila berjanji selalu menyalahinya. Dan apabila wa idza tumina khana, apabila dia sudah dipercaya justru mengkhianatinya. Pagar makan tanaman bertitip berhayam kahulang atau titip pacok langsung tahulah model luas itu hari mutam titip deh ya benar banyak hari mutam titip ulah luas itu Akronas al-Qahur Rawahul Bukhari wa Muslim, hadis nomor 226. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hasmu an tusyawira da ra'yin summa tuti'uhu. Al-hasmu, al-hasmu berarti tepat sasaran. Al-hasmu berarti tindakan yang tepat gitu. Eta antusyawiru, anjel bermusyawarah, daro'in, dengan orang yang memiliki pandangan jauh, summa tuti'uhu, tuluy anjel taat kaita daro'in. Saya bisa dipakai ukuran ini. Orang teh cari tanah erek ngadekeun imah, erek ngadekeun imah. Da urang teh teu nyaho kudu wayah kumaha ieu ngadekeun anak, meta we pendapat kajalma anu ngarti. Cenah cek urang. Cek nu ngarti teh maneh kudu ngadekeun imahna jam 1 peuting. Sebab pakai orang cuma tujuh tuluy orang neta amat baik.
Hedang ditatanya bongan. Bongan tata. Bongan yang geus tatanya. Lamun teu tatanya teh kumaha urang. Ya. Cek anu ditanyaan teh ongkoh nanya kain. Ongkoh teu dilakonan. Kamu nanya ya. Apa bertanya? Jadi pak. Lamun geus boga kayakinan gitu mama ya. Lamun teu boga kayakinan kumaha urang mana deui tadi arua bae nya. Yang biji penting enggak Manaya kolobang arapanganten dina waktu maghrib bisa. Bawa Keder eta arapanganten teh kudu ngari ngomong ya. Kudu eta Kudu opas bae jeung anu gare waktuna. Mana lamun erek pun labeta ka Abah Arsan geus Abah Arsan mah tenang we kaya urang mah kumaha. Turutan kudu. Hayangna jam sabaraha cek Abah teh jam 3 heueuh kan jam 3 hadep gitu. jarak jauh sama. Jarak jauh. Maka berarti kalau itu memang jadi tindakan yang tepat kita taati ya, karena kita udah nanya musyawarah. Yang tidak akan rugi itu adalah mahoba manista syaro wa mahoba manis tahor wa man nadima manis tahor gitu ya. Tidak akan rugi orang yang suka bermusyawarah dan tidak akan menyesal orang yang istiqomah. Hanya ada dua jalan untuk menentukan tujuan kita. Pertama musyawarah. Ya, kita musyawarah. Berarti musyawarah mengambil tindakan setelah kita ngobrol-ngobrol jeung sadulur, ngobrol-ngobrol jeung kokolot urang, atanapi urang ngobrol jeung adik urang, atanapi ngobrol jeung keluarga urang, adikna iraha. Nah, cenah adikna ieu kira-kira yang ieu mah ya tanggal sakieu da urang teh lamun teu tanggal sakieu mah teu bisa datang ieu kitu bisa datang. Jadi enak haritu ka dieu. Insyaallah tidak akan rugi ya. Apalagi tidak akan menyesal orang yang minta pendapatnya langsung kepada Allah. Man nadima man istasyara. Orang tidak akan menyesal, tidak akan merugi bagi yang minta pendapat kepada Allah dengan melakukan sholat istikharah. Man istikharah. Gitu. Maka ada dua, berarti ada dua jalan. Pertama musyawarah antara sesama kita, yang kedua yaitu istikharah, kita minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Erek budak teh ke SMA, ke aliyah, ke pesantren nyanyi teh istikharah heula. Cek Allah Subhanahu wa Ta'ala teh ditunjukkeun ieu budak manehna pantesna ge cocok lamun masa tren bari sakola. Di sana ieu budak manehna cocok lamun di SMK anu deukeut. Soalna lamun SMK na jauh teu kaurus budak naon istilahna mangkat jongkok mangkat di ompok teu anjong ka sakola nama udah deukeut mana ge tah lamun urang geus istikharah itu urang kudu nurutan. Saya kalau teh Allah yang ada dasarnya apa ngata petunjuk ka kaula segala hari geus urang petunjuk naon sodol teu make. Hadis ke-227. Al-Islamu ari
Islam eta nazifun bersih padanan soku maka kudu gawe-gawe bersih araranjeun fa innahu maka yen sanyana kalakuan la yadkhulu wal masuk al jannata kana surga illa nadifun kecuali jamaah bersih. Dari surga hanya bisa dimasuki oleh orang-orang yang bersih. Cara bebersih kita yaitu berarti diantaranya al-ghuslu dengan mandi, wal wudu dan wudu. Adapun hati kalau dibersihkan dengan istighfar dan zikir-zikir qalbi, dan lisan akan dibersihkan dengan zikrul lisan, zikir-zikir lisan itu akan bersih. Lamun orang tara mandi itu kira-kira kumanya Gitu. tara mandi sedap Bukan itu. tara wudu deui ngomong hatena tara istighfar Alot. Allah qaswatul qalbi. Makanya di salah satu untuk rahmatul qalbi melunakkan hati kita yaitu dengan dzikrul maut, ingat kepada mati. Ingat kepada mati bisa dilakukan dengan ziaratul kubur, ziarah kubur. Kamari mahjid jalma teh bukhar ayeuna mah asup kana kuburan. Kamari mahjid jalma teh geulis ayeuna mah tidak berharga kegeulisanana teh. Bahkan dia dikuburkeun we karena tiada guna sih. Tiada guna maka dia dikuburkan. Maksudnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qaddimu mautakum ila kuburikum ya. Gewat-gewatan anu maut di antara araranjeun diantarkeun ka kana kuburanana. Ulah lillah. Jadi kita harus bersih ya. Harus bersih dengan berzikir, bersolawat kepada Rasulullah, itu akan menghapus dosa-dosa kita. Bila ingin melihat Nabi di dalam surga, itu kan? Nah terusnya. Dia Halus. kamu ikan dalam kolam. Bila ingin melihat Nabi di dalam surga, senangkan dulu hatinya dengan sholawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka, mintalah syafaat kepada Rasul kita. Salawat kepada Rasul kita. Rawahu Dailimi. Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, al-akbaru minal ikhwati bimanzilatil abi. Al-akbaru ari anu panggedena minal ikhwati tina sadulur sa nasab ya. Eta bimanzilatil abi samartabat dengan bapak. Lamun durur lalaki berarti termasuk ieu anu bisa ngawalian. Lamun durur na awewe ieu yang harus memperhatikan adik-adiknya.
termasuk sekolahnya juga, termasuk biaya kehidupan sehari-harinya. Anu panggedena teh harua jeung bapakna sadulur lamun geus ditinggalkeun ku induk atarapi ku bapakna teh. Tanggung jawabnya sangat penuh. Bahkan berarti nanti yang akan pertama kali ditanya di akhirat mengenai tanggung jawab dan kewajiban, yaitu pertama bapaknya, yang kedua sadulur lalakina, anu katilu pamanna, anu kaopat akina. Ieu anu akan ditanya lamun anak urang nu awewe mun codol teh opat ieu anu bakal ditanya panggilanna teh. Cirat kabeh opat lalaki. Iya. Bapak, adik, Bapak, kakak, anak lalaki, kakak, paman, nah kakek. Mana kakek dan mana urang udah jadi dayus. Non dari dayus teh. Nyata orang yang tidak memperhatikan sama sekali kepada istri, tidak memperhatikan kepada anak-anak kita mengenai urusan agamanya. Cara tanya-tanya aja sia sok ngajin teu gitu, tara we. Karep deui, teu bisa ngaji, karep deui, tara salat, karep deui, ongkos sok minum-minum mandi antepkeun geus bahaya ya. Lamun urang teu nganasehatan sama sekali kepada keluarga kita. Padahal lamun bisa mah, lamun nikah ge ulah sok nikah siri nya. Nikah siri teh ari sah-sah ya. Tetapi nanti tidak akan memiliki hak apa-apa. Ya. Bagi warisan, temenang warisan, pemajikan mah dabuti nawana tidak ada. Komo lamun boga anak, aya nama makanya kudu aya surat nikah, surat keluarga, lamun erek sakola geuning harese. Kecuali nu geus nikah seripan nu nini-nini jeung aki-aki we yang kira-kira tidak reproduksi. Model apa? Erek kadua, erek katilu yang tapi kanu nini Erlang ekdikate kudu pamilihkeun teh ku pamajikan anu olotea. Kita aya kawin deui hayang atuh pamilihkeun ke kuring cek pamajikan teh pamilihkeun. Bahkan pilih nanti umurnya 75 tahun. Cahyo seserian bunga. Sunah Rasul. Sunah Rasul. Asli sunah Rasul. Mana eta gitu. Baik kanjeng Rasul teh nikah ka parawan, teu da nikah ka parawan umur hiji-hijina nyaeta Siti Aisyah. Kaditu lawan nini bae anu ditinggalkeun ku salakina dina medan pertempuran. Boga anak tuh. Baroga anak deh eta ngurusan anak yatim. Nah, urang tadi sunah Rasul teh aya kawin teh kawin ka parawan, kawinna ka artis. Salamun bisa mah meunang tenan aya nyambung tapi minta pamilihkeun ku pamajikanana. Mangga cek pamajikanana teh serius heuh kek wae pamilihkeun gitu. Aya hayang kawin deui mah. Kalau Mang Oyub teh pamilihkeun ku pamajikan teh anu umur 70 tahun. Bari disabrokeun teh tah mangga Daika tuh ku pamajikan cek eta ini teh ai ngek di bawah kandi.
Sakomajikanana ek dikawinkeun ka salaki aing. Dapat minta wae ka kuring hayang nyambut kuring ka duwe dia. Iya tuh syukur. Nah gitu. Jadi maksudnya harus mendapat izin dari istri itu supaya kita berbuat adil, bisa berbuat adil. Ayo urang susulumputan mah arek kumaha berbuat adil nah. Pan lamun sare sabuting ewang, lamun boga duit 1 juta nya 500.000 ewang. Ari kitu urang kawin susulumputan kumaha bisa adil? Beres gitu. Syukur lamun disakimakeun tah. Panggil rumah bawalikum bina nisa imasna wa sulasa wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidah. Cek Allah kayak gitu teh araranjeun kawin 2 3 atau nabi obatnya Terus kan beda. tapi teruskan baik hitung ada tadilu tapi lamun anjen khawatir tidak bisa berbuat adil bahwa hidah hiji bagi cukup dan hiji kita tidak beak di barenu anjo kaki wari kalah dua lempona pesahina itu bapak-bapak saudara yang ada. Iya beres jam tengah 11 ya. Tengah 11. Kayak 5 menit deh. Hadis 239. Al-amanatu ari amanah. Amanah teh berarti bisa dipercaya. Ya. Orangnya disebut al-amin. Titipan. Eta titipan anu bener-bener urang dijaga eta titipan teh. Eta tajlibu bakal narik ieu amanah ar-rizqo kana rizki. Mana orang lamun ngurus budak yatim eta rizki terus akan mengalir. Kalau itu diurus dengan betul. Wal khiyanatu, sedangkan ari khianat curang eta tazliku narik ieu khianat al faqro kana kafakiran. Menang untung ari keur dimiti kaditu nama untung. Ngaboboro batur dibitina bisa hasil kedua kali kapilu kali nama moal ulah hari militer ulah kasihan eta mah ngajual saruge sarung aya di hareup nama hararade ngadi tengahna bolong ya age arep pujaina teh mempetan rezeki ya. Orang yang curang itu mempetan rezeki. Dulu yang jualan minyak itu mempetan rezeki hari itu jualan minyak ya. Jangan jualnya lain salit lain salit ternyata dipermainkan dalam literan curang. Akhirnya minyaknya juga dihentikan. Minyaknya dihentikan, maka dibagi nanti kunaon? Gas. Gas judul nama berarti urat ulah curang dina segala sesuatu. Segala sesuatu ulah Andang teman kayak tanggung teman tapi kabarera gitu. Kabarera. Bagi ayah misalnya ya supaya kadele katempona tim katempona gede timbangan berat kudu kumata. Anuan tanah gelenek. $20.
hiji di babandolan jalan api kaduana di keulah kamu di keulah kan ketinggalan juga bobotnya tambah budak berarti curang juga bahwa nama itu curang teh bodana bohong intinya mah tina bohong-bohong kene jadi tina bohong karena curang. Kalau orang sudah curang berarti tazlidul fakhr akan memakirkan dirinya sendiri, akan memiskinkan dirinya sendiri. Maka wajar lamun ayeuna pemerintah ada wacana memiskinkan koruptor, ya itu karena hasil curangan malu, tapi tidak disambut-sambut, tidak disangkeun. Dan luar kesah benana kalau kor Kudu kurang kalangannya. maksudnya ya mana jadi senjata makan tuan sih gitu. Yang biasa kemayu bae pembeton-beton. Gedeng deui. Jadi intinya kita harus amanah. Orang yang bisa diandalkan. Orang anu bisa diandalkan mah nurut cupu lah, disenengan ku saha wae geus. Tapi lamun geus piana peupeujeuh orang kan biasa begitu. Peupeujeuh. Ada ulah kasih, kasih. Kunaon gitu geus lah nyawa sorangan gitu kan. Macamnya. Anjay geus lah nyaho. Gitu. Rawahu Dailimi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu kaula diparentah an uqatila kana merangan annasa kajalma-jalma, berbuat keras gitu maksudnya kepada orang-orang hatta yashhadu, sehingga orang ini bersaksi mengucapkan syahadat an la ilaha yadaya dari pangeran anu wajib diibadahan illallahu kecuali Allah, wa anna Muhammadan, dan sesungguhnya kanjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah, Rasul Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu qatila di dieu teh lain ngabunuh ya, lain merangan wae ya. Apalagi di kita udah di hadapan orang-orang Islam. Maksudnya di situ berarti tawasau, kita berwasiat, saling menasehati ya, terus ulah eureun-eureun. Mana wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kita menasehati kebenaran dengan cara sabar, ulah babarian untungan, ulah babarian mutungan. Urang sok babarian mutungan Sabar. Sabar, we sabar. beda orang teh cari tanah tadi anggap biasanya mutungan aing hampir kaya. Mengakalnya eling umat muslim dan muslimat, ayo orang sholat maghrib estu kewajiban kerurang di dunia, kalau di berkaulan kurang jauh di akhirat.
Eling umat. Terus sama tarik jawab. Umat napa eling-eling. Udah eling. Ya sama. Kamu udah apa ini dia kasih tahu. Ya selamat lah. Kali-kali dia ada saja. Jadi turun kemata sorangan ini kemata juga. Mana begitu? Ada dewek, kemudian dewek, koma, dewek. Boleh melot dokolin, amin, sorangan. La ilaha illallah, Gusti. Kalau sendiri salawatan ini umat baik. Umat baik, salawatan dia. Jadi sampai dia mengucapkan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus anu sampai wajib sholat, oge ingatkeun kana ngadirikeun sholat, wajib zakat, ngemutkeun ngaluarkeun zakat. Faida fa'alu di mana-mana jalma parantos mari gawe dalika kana syahadat kana salat jeung ngaluarkeun zakat asabu maka orang-orang itu terpelihara minni di kaula dima'uhum nyaeta darahna wa dima'ahum darahna wa amwalahum sarang hartana illa bihaqqil Islam kecuali urusannya urusan syariat Islam wa hisabuhum sarang hisabna dia si jalma Allahi ka Allah subhanahu wa ta'ala bihaqqil Islam misalnya dia membunuh bayar membunuh, dia berhutang anu bayar anu itu mah berarti sesuai dengan ketentuan syariat agama Islam dan hisabnya langsung nanti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan menurut riwayat yang lain, hisab mereka itu akan tertebus dengan berpuasa di bulan Ramadan. Karena puasa di bulan Ramadan itu pahalanya Allah yang tahu. Saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu adalah untukmu dan aku nanti yang akan membalasnya langsung. Nah ini urusannya apabila adami dengan adami tidak bisa tertebus, Allah bisa menembus dengan pahala puasa kita. Maka janganlah ditinggalkan puasa sekalipun satu hari puasa yang wajib. Mengapa? Kodoknya itu belum tentu sama pahalanya dengan puasa itu. Kecuali kita ada uzur sakit dan seterusnya. Paling sakit apa tuh panas diri biasa banyak. Kata Nabi batuk saya tuh untuk puasa batuk. Sakit apa? Mau bisa. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Pasaki bae waktunya 11:30. Mudah-mudahan ayat manfaatnya bagi bulan Amin. Wa a'udzubikum wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 222